Seblak, seblak, seblak. Ekspresi Upa ketika makan seblak. Mun nyanyina bari ceurik berarti. Geuleuh sia bagong letak-letak kitu kana kamera aing halik atas Febri urang video. Tah Febri tah. Tah tah tah. Si anjing. Siga ieu wae, Kang Dedi wae. Bet anjing. Ya oleh. Bet ulah bet. Buronan aing mah. Heeh, saya bisa kapanggieun aing sok saya ti dieu. Moal viral tuh paling ieu mah di video hungkul moal viral we sih. Tah limus. Kalau apa? Mana teh? Ayo. Ya, bisi ita anjing murah. Bagong. Orang bisa le asli orang mah bisa ngundang le erek. Sok. Ka abus tah ka si Obet. Ka urang atuh anjing. Tuh. Ya, geus dahar atuh. Tapi mah daekeun ah. Anjing, kada ita ampun. Asli urang mah. Ya mana ya? Jeung urang mah. Ih, beungeut. Jurik saha? Geuleuh anjing sia letak-letak Asli kana. urang mah. Dulu mah maneh anjing heuh video. Aul aul. Ramean, ramean hiburan. Aul. Aul Mana ieu main FF. Aul. Aul. Burik Siluman ieu. ke zaman. Curug. Henteu, tapi Lain, lamun Bagong. lamun beda Ketua ieu. Seblak Lamun lah geus guys, beda. seblak guys, seblak Setan Gunung Gede. guys, guys, Lamun geus guys. beda kota maksudnya teh Guys, seblak misalnya guys, Jawa Barat tah mah si bisa. Wirya tah. Kan Gunung Gede. Urang Ule, teu apal ieu na. Nyetel heula, nyetel heula. Febri.